warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu 'ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'adzim. Qala Allah ta'ala bi mukami ayatil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Ila akhiril ayah. Wallahu a'lam bi haqiqati wa muradihi. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, man adama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Al-hadis. Allah subhanahu wa ta'ala salawat sinaran salamna pamugia sapapaosna dilimpah curahkeun kajungjunan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehila pakula wargina bagi kapara sahabatna, kapara tabi'in, itba'in tabi'in, khalaf syuhada sinarang solihin, pemudah-mudahan salawat sinarang salam luberna masih lungsur ka orang sadana anu ngariung dina ieu patempatan. Ya Allah, pemudah-mudahan urang sadana ku barokahna wasilah lantaran urang bariungan dina ieu patempatan. Iji sejak tolak sejak ngabungkeun ka Kanjeng Nabi, kadua sejak tolak ilmi. Ya Allah, dosa nu ageung nu alit urang sararea masing aya dina pangapura Allah. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Maksad dunia sidang uhrawina masing aya dina qabulna Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Oge urang sadayana dunia sidang akhiratna masing ditang tayungan dina mengpirang-pirang balahi dunia jeung balahi akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kapayunan muratibul auqat sekaligus guru simati anu kusimati dipiharmat anu dipedal doana urang luangkeun ku urang sadayana pamudah-mudahan mantena ku Allah subhanahu wa ta'ala dipanjangkeun yuswana, dibabarikeun milik rezekina, sarolehkeun murang kalihna. Oke, pamudah-mudahan tambih-tambih barokah ilmuna. Oke, manfaat ilmuna pamudah-mudahan nalika Allah subhanahu wa ta'ala munduk masing ayatina kayan husnul khotimah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Oke, atuh teh hilap guru urang sararea anu di pondok pesantren Al Hidayah sekaligus ramasim abdi anu kusim abdi dipihormat dipedal doana sami ya Allah pamudah-mudahan mantena wa Allah subhanahu wa ta'ala sing diengalkeun tiasa angkat jarah ka tanah suci na. Amin. Bagi pamudah-mudahan barokah wasilah ngantaran tina ieu muludan. Ya Allah, ilmuna masing tambah-tambah manfaat barokah. Amin. Bagi pamudah-mudahan ya Allah, jasmani dohiriyah sinarang batiniah na ya Allah masing aya dina kesehatan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bagi urang kalihna tuh pamudah-mudahan saroleh. Bagi pamudah-mudahan masing tiasa nuturkeun, masing tiasa kayan berjalankeun sakumaha perjalanan anu dituju kumantana nyatana perjalanan kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Oke, tihirat hadirin wal hadirah kaum muslimin wal muslimah rahimakumullah anu kusimati di dihormat jadi pedal doana pamudah-mudahan urang sareana kungariungna dina ieu patempatan sajam dua jam tilu jam na ya Allah pamudah-mudahan masih ngajantengkeun tawis kadedeh urang ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal
alamin. Hadirin wal hadirah, kaum muslimin wal muslimah rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukur ala Allah kalam kudrah iradah Allah subhanahu wa ta'ala. Urang sadaya dina dangetieu hiji sejak talabul ilmi, sejak ngagungkeun ka Kanjeng Nabi, kadua sejak talabul ilmi. Anu sakumaha pidhawuh Kanjeng Nabi, man adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Urang kuatkeun dina hate urang, yakinkeun kalawan sayakin, yakinna pangbeak-beakan kayakinan kana naon, kana pangandika Kanjeng Nabi nu bieu. Saur Kanjeng Nabi, man adzama maulidi, saha jalma anu ngagungkeun kana lahirna kaula, kuntu syafi'an, mangka aya keur kaula nyapaatan lahu keur eta si jalma yaumal kiamati di poenan kiamah. Tah, ku ayana urang ngarungu kana eta hadis, beyakin kayakinan urang kana naon, kana percayaan kana hadis nu tos dicayoskeun kieu. Sabar, eta hadis wajib benar, mustahil bohong. Siapa yang dikatakannya Rasul? Rasul teh kesifatan, opat sifat, siddiq, tabliq, amanah, patonah. Nah, dulu sadayana. Jadi urang sing yakinnya kuayana mudan, sesana semudana urang tipa dewasana di kampung ieu teh. Aya sababaraha murudan, di ditu murudan, di dia murudan, di ditu di murudan, beurang peutingna murudan, sampai ka waragan atau biayana, itu mungutan di para jamaah sadayana, paudah mudahan, itu urang sadayana ulah bosan-bosan, urang sadayana ulah ayana kaayaan, boga rasa bosan saeutik oge, kana naon, kana ngagungkeunana Kanjeng Nabi. Nah, sababna, sabab eta kaayaan ngagungkeunana Kanjeng Nabi teh dulu sadayana tanda cinta urang ka Kanjeng Rasul. Dan ari ngaran cinta, sesepuh ulama ngaran cinta teh al-mahabbatu mailul qalbi ila muwafiq. Ari cinta teh condongna hate ka jalma anu dipika cinta. Anu papat hati kajalan pika cinta, seperti ayana urang condong ngahate urang karena murudan. Nah, ngagungkeun ka Kanjeng Rasul, tanya teh tanda cinta urang ka Kanjeng Rasul. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, wayana murudan tisapalin hadis deui dulur sadayana pangandika sayidina Umar panitia prat. Man atau maulidi, man atau maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam papat ahya Islam. Jalma anu ngagungkeun kana maulidna Kanjeng Rasul, tegasna anu ngayakeun anu mudan. Mangka eta jalma teh itu papat ahya Islam, teman-teman ngahirupkeun Islam. Ku ayana mudan dulur sareana, mangka Islam teh dulur sareana lebih meningkat rame deui cik paribasana eueuh muludanna kitu eueuh nu nerangkeun kana katerangan mudah kitu ayeuna teu eueuh muludan daya muludanna geuningan dulur sareana anu ngaji teh saeutikan kitu tah ku ayeuna muludanna barokah dina muludan kitu nu hadirna ge langkung seueur ayeuna dulur sareana. Hadirin wal hadirah kaum muslimin rahimakumullah, ningali kana sapalina hadis atau cariosna Sayyidina Ali karramallahu wajhah, saur Sayyidina Ali, la yazalu din wa dunya qaimaini, moal wakarusa, moal eureun-eureun dohirna agama jin dohirna dunya tegasna maruksa gitu. Mual rusak, mual kadi rusak, mual wakadi luar. Ieu agama, agama mual wakaueuh.
Terus dunia wal kadiruat lamun salagi mada mati arbatu asya salagi berjalan anu opat perkara. Mana anu opat perkara teh dulur? Nika hiji madamal agnya layab khuru nabi mahumilu. Hiji dimana lamun kayaan jalma nu benghar dekoret ku kabengharanana dekoret ku hartana ayam muludan sumbangan muludan ikhlas dina hate bari yakin karena ganjaran ayana ngagungkeunana kanjing rasul mangka ceuk ulama dunya tin agama moal waka rusak moal waka ayana kayaan di luar lamun kayaan nu benghar masih kene robang berehan. Nah buayana itu kurang sesana jandulur sadayana hidup sederhana tapi ngayakin muludan atau nyumbang karena muludan te naon te eren kurang masih kene naik di peribasana 15 ribu 20 ribu ya alhamdulillah sakit oke gitu dan beren ayana sakit itu nah gitu dulur sadayana pamudah-mudahan besar itu oke dulur saya dikumpulkan pernah jadi lupa dan hadirin kaum muslimin rahimakumullah as-sahi qaribun minallah qaribun min rahmatihi qaribun minal jannah sebutkan min nabi ari anu berehan qaribun minallah cakep sarang Allah qaribun min rahmatihi caket sarang rahmat Allah qaribun minal jannah caket sarang surga Allah ya dalil pikeun jalma nu berehan jadi nu berehan mah dulur sareana bakal deukeut ti Allah deukeut ti rahmat Allah deukeut jin surga Allah sabalikna ti anu berehan naon korek al-bakhil ba'idun minallah ba'idun min rahmatihi qaribun minannar ari nu qareb dulur sareana ade ieu bisa nu qareb ari nu qareb dulur sareana ba'idun minallah jauh ti Allah ba'idun min rahmatihi jauh dina rahmat Allah qaribun minannar deukeut kana siri neraka wayana korek dulur sadayana sok emut dulur sadayananya karena cerita kurang cerita halas alitnya ayah haji hayang nyaho ganjaran sodako eta haji teh korek-korek nak ampura mesti jadi ayah haji gitu ya haji nama haji pulang ya, gitu. Nah iya teh haji teh di penta itu kuye busantri di penta hese korek nalika cek sahiji waktu itu eta haji teh mineng di pentahan itu tika nanyakan coba aku hayang nyaho ganjaran sodako teh kumaha eta santri menta ke haji teriberes sabaraha kali yang sakali mangsa itu nanyakan eta santri ka guruna mama isan haji teh paradaikan sodako pasakalina di pentas sodako iya haji teh karaka haiknya mungkin hayangnya ho ganjaran sodako na nah cek guruna kasantrina itu tut baik bisi hayangnya ho ganjaran sodako ma kiwe ayina ma itu ayina haji kudu sodako hula pais bakatul bahulama ngerin pais bakatul itu di pentas kadaharan bahulama. Nah gitu haji kudu di sodakoh lapis bakatul asantri mangka eta nges gitu sodakoh haji adusan adus nges adus dibungkus haji nges dibungkus dikubur ke dikubur hirup-hirup pakai paralon keluar ke supaya hawa nafas keluar. Nah sakali mangsa dibejakeun ku santri ka hajina. Haji bisa nyasarako mah ceuk kudu abdi ge kieu. Haji kudu sarako heula. Sarakona mah naon we kitu.
tema pesbakatur gaya tah kain diteres sodako pesbakatur tapi benernya itu banyak sodako ayah tah ingesmer sodako balik ayat ikhlas itu terus eta haji teh adus geus adus dibarungkus ku santri geus dibarungkus ku santri kagalitaneuh dikuburkeun teh jero teuing bae teh sampurnana ngubur mah dulur sadayana satangtung sababar tangan eta sampurnana nguburkeun nana adapun misalkeun ye kitu ari yeuna mah dulur sadayana saeutikna mah supaya ngajaga tina di digali ku satogara intinya mah supaya ulah kamu bau kalhur lamun busuk kan nah yang misalkan setengah badan tapi mau kagali ku satu galak kira-kira kan cekap sakitu ge ngan sampurna na satangtung sababar tangan komatun wabas kotun satangtung jeung sababar tangan nah gitu urusannya lahirna haji teh dikuburkeun biasa make paralon kalhur bisa ngalukun kaki belak di adanan sabu mangurusan ayo teh gitu dulu saya terus nanti kuburkan talkinan terus di talkinan ini santri teh tininya nah di jero kuburnya ya tak haji itu kakarak santri teh yang sabar lengkah datang itu anu datang ngata teh gerang minangkana badan dulu saya nak kasebat kenama malaikat mungkar wanatir nanya ke haji teh pas begitu ditanya marobuka ayo bahasa nama dulur sadayana sapertos kitu ngan sorana leuwih ti guruduk ti urang kitu leuwih leuwas kitu dulur sadayana sorana ngabeledak kitu dulur sadayana eta haji di kamodo teu bisa ngajawab ditanya ku malaikat ditanya itu marobuka tidak bisa ngajawab. Boman Nabi juga tidak bisa ngajawab. Aku eta naon jawaban anak itu aingis aya jawaban yang lahirna arek tidagor eta haji teh kugada malaikat lahirna arek tidagor kumaha arek disiksa pas arek ningeulkeun palinge ka eta haji jadinya aya paispakatur ngahalangan kana eta pangdagor malaikat ya dulur sadaya pas ari ditengel ti harap ngahalangan eta paisbakatur ari ditengel ti hareup ngahalangan paisbakatur ari cik haji itu naon ieu ngahalangan kana eta ngahalangan kana panggagor teh teu nya akhirna geus sarada dila itu kira-kira mun sapoe teh mah sapoe digali di pusatri digali di eta haji ti kainsapna ti kaberehanana wasilah naon wasilah geus kanyahuan dina kayaan ganjaran sodako di alam kuburna dulur sadayana sodako pais bakatul itu kasanti itu sahingga bisa ngahalangan itu karena naon karena siksa kubur tak bayana kitu urang sadayana nalika boga harta saeutik gedena ulah dikoretkeun itu komo ayeuna kayaan ka anak yatim sing daek marere nya ka anak yatim sing ngaraah kitu nang kade ulah cara zaman tuan sodako ka anak yatim bari dipamer-pamer bari diwangkong-wangkong eta mah dulur sareng itu ngagul-ngagul amal sorangan lahirna ganjaranana teu aya kitu dulur sareng tawi deui dulur sareng kana tadi salagi jalma nu beunghar berehan mangka alam mangka agama moal waka paleum dunia moal waka diruksa moal waka diruat di alam dunia salagi loba kene bere tah ku ayana ieu bisa ngudan aya kue aya kuahna aya cau aya caina itu aya kue donatna rupa-rupa ieu teh wasilah tina naon wasilah tina loba kene nu berehan dalam urang berehan mah mau bisa aya kieu itu aya kopi merenya teh eta wasilah nu berehan sing ari kelas we eta sedekah nak ngarah jadi ganjaran. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah hiji teh cekang dia sewu Imam Ali lamun salagi di alam dunia loba kene nu berehan agama moal waka paleum dunia moal waka diruat anu kadua dulur sadayana
madaman ulama ya'maluna bima alimu. Kedua dulur sedayana, salagi alim ulama ngamalkeun kana ilmuna, amal ku ilmuna. Kiai'na daikin kene ngawurukan, mustami'na masih kene daikin datang ke pengajian. Tah dimana lamun kiai'na daikin ngawurukan, dulur sadayana mustami'na daikin datang ke pengajian. Itu mangka agama moal waka parum, dunia moal waka diruan, dulur sadayana. Tersingka hati-hatinya dulur sadayana zaman kiwari musim balahi. Can beres corona, bencana kamari di Cicurug, bencana deh dulu saya tahun kamari mata di Jasingabogor, itu tidaknya, itu terus di Banten, banjir bandang juga deh, dulu saya kucai sakit tuh gak dulu saya diseret kucai mas, ya kan dulu saya, terus tak tahu kamari di Cicurug, terus deh. Di Cianjur selatan, terus tiba di Garut, terus sadayana eta geus loba mangpirang-pirang barang berarti dulur sadayana geus saleutik jalma anu kayaan kitu. Dulur sadayana berehan jeung alim ulama tinamalkeun kareangna. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, kadua nu kadua eta lamun ayeuna kayaan alim ulama ngamalkeun ku ilmu. Nuka tilu dulur sarena, intinama nuka dua mah dulur sarena, itu kiaina masih kena daik ngawurukan imanan gitulah gitu. Nuka tilu dulur sarena, madamal juhala layestak baru na ambalam ya'lamu. Salagi jalma nubara rodo, teta kabur ku kabodohan anak. Tegesna, urang sararea masih kena daik ka pangajian. Tadi mana lamun kurang, ente asa pang aingna sampai ka datang kapan, sampai ka datang ka pangajian, mangka alam dunia jin agama moal ka paru. Itu dulu sadayana, bapa-bapana loba keneh budaya mingguanan, pamudana taraik mingguanan. Itu dulu sadayana, daik nanyakin karena masalah ibadah ka alim ulama, itu alim ulamanya daik aina ngawurukan. Itu kalau nanya kenana, itu maka insya Allah agama mual padu, dunia mual wakar rusak. Aduka opakna dulu sarana dipercepatannya dulu sarana. Mas pergi masih kena ayah guru. Aduka opakna dulu sarana, madamal humkoro layabi una akhiratahum di dunyahum. Aduka opakna salagi jalma pakir tengah jual karena agama nak dunia karena dunia nak. Jadi jalan manufakir tengah jual karena agama nak tengah jual agama nak karena dunia nak. Kumaha jalan manufakir tengah jual agama nak karena dunia nak. Ya dulu sadayana waktu na ibadah ibadah itu waktu na ibadah dipakai usaha waktu na usaha usaha ya. Sampai-sampai ka dulur sarena datang waktu subuh tangina salat subuh ngaji Quran wiridan sholawat nyang datang kana jam 6 waktu na ieu usaha nyang datang duha ibadah duha nyang datang dohor eureun heula sholat heula wiridan heula nyang datang asar di sholat heula wiridan heula itu dulur sarena tah eta. Itu salagi jalma masih kene ayeuna kan tengah jual kan agama karena dunia tengah jual agama karena dunia sapertos kitu kumari jalma nu jual agama karena dunia waktuna ibadah pake usaha waktuna usaha pake usaha sampai ka isuk ngeluk beurang ngalak dulur sareana. Itu dulu saya tika ayat kayaan mau pohokin karena ibadah ke Allah mau pohokin karena elin ke Allah mengkaita dulu saudara sapertos itu bakal merenken karena agama ting merenken karena dunia dulu saya tak segitu dulu saya jalan cekapnya itu makanya dulu saya salam dia teh cek habib tiamak itu sisi yang ditembak
apal-apal acan rek ngaji gitu dulu serena. Nah insyaallah lah sakitu di dalam cekap, mudah-mudahan manfaat di akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Usini wasaku wa nafsikum bittaqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.